Kalem bang motor. Tuh sing balik ya tuh motor teh. Oleng segala. Naon guys? Naon guys? Lah. Oh jadi palang. Aduh, iya jadi pelangkakan tuh kuat. Untuk itu modal can kawin deh aing. Aing geuleuh. Kunaon ayo, kunaon masalah kieu aing. Iya, nu penting ka impi-impi wae. Aduh, jadi we bingung. Dipapake utang si Mamah mah kunaon? Lain utang si mama bolot. Kabogo ngajak kawin padahal orang kecan siap. Si bapak mah ulah awal dipake da di pusat kayak gitu dah. Kumaha maneh tinggalkeun geura. Ayo, ini tuh mah tinggalkeun. Kaburu atuh udah kalah sempak hayu. Itu geus rek hujan. Si mama nyangu. Ieu teh nu amis lain teh nu hasil. Tinggalkeun ku dewek mas ya euy. Heula ning ya. Heeh bener kudu dikopian cik Leuh. Naon? Jeroan. Nah, kan jeroan. Jeroan mah. Aing nanyakeun jeroan tiap tadi. Cing atuh ieu keur nyeri palangkakan nanyakeun jeroan geuleuh lah. Saha kanu jeroan bolot. Ih udah banyak keur ngobrolkeun awewe. Peuting aja kawin ka impi-impi. Matak tadi. Ku jeroan deui. Jeroan mah. Jeroan. Lah, ngobrol. Pieur. Naon ieu? Naon ieu nu dicai aduh. Ini lila kieu. Geus mah teu kuat. Tadi dia aduh curigai mah patut dicurigai. Menawi teh sanes akang di WC teh aduh. Nanggem. Buka akang bingung seueur pertaroseun ieu teh. Ya rek kacai. Laras kenal. Biasa Kang. Baru bas kieu. Kumaha nama, Abi teh gaduh cemewew gitu ka Bogor. Cemewew teh naon? Oh ka Bogor. Pacar gitu. Pacar. Tapi penting teh nih asa kumaha nya bikin Abi leuwih bingung hayang dikawin ieu mah kan hayang gara-gara dikawin. Kari kawin eta. Dan teh sagampang meuli permen kawin teh. Yo langsung kawin wae. Terus kumaha? Nya Abi teh bingung kumaha gitu. Apakah main langsung kawin wae kan henteu kitu konsepna meureun Kang kudu aya naon-naonna heula. Nya. Jadi kieu gem. Jadi dina hadisnya dikatakan bahwa ayat 3 hal kudu disegerakeun. 3 hal. Kahiji lamun aya mayit kudu buru-buru dikuburkeun, dikuremkeun. Kedua lamun aya awewe geus siap nikah buru-buru kawinkeun.
Awewe nu geus siap. Heeh. Mun lalaki teh siap. Neangan nu siap. Oh. Ketilin gemak jodohna. Nah, nu katilu lamun geus ngong adan gara-gara salat salat heula. Lah itu rek WC tadi teh poho. Aduh. Heeh, geura atuh. Cik Mang, orang rek nanya ka dedinya, cek batur mah, dedinya teh pinter gitu. Kur beja. Dari ilmu mah orang teh kolilan, sedik sewa. Ya pertanyaan itu Sugando bisa kejawab gitu. Pertanyaan mah dua itu. Nu kahiji saha nu nyiptakeun Allah. Sedangkan kan setiap anu diciptakeun teh pasti aya penciptana. Anu kadua naha di surga cek beja mah urang teh bisa dahar, bisa nginum. Sedangkan modal mah teu bisa. Kumaha eta? Tah kieu nya pertanyaan anu hiji tadi beunang. Ayeuna rek nanya beunang. Cik di mana angka hiji? Gitu. Sedangkan lamun ieu mah beunang. Lamun angka-angka nu sajan mah, angka 2 contohnya kan eta bisa tina angka hiji jeung hiji. Bisa jadi 2 gitu eta. Tapi angka hiji di mana asalna gitu. Teuing teu apal urang teh matak nanya ge. Tah eta jawabanna. Jadi Allah mah hiji dat anu teu bisa diciptakeun, tapi bisa nyiptakeun gitu. Ayana dunya jeung eusina ayana urang diciptakeun ku Allah, sedangkan Allah mah hiji dat anu teu bisa diciptakeun. Nah, terus ayeuna pertanyaan anu kadua. Cik, apakah urang keur dina jero beuteung indung urang baheula? Apakah dahar jeung nginum teu? Pasti. Modal teu. Baheula kita bican ka kotor. Henteu euy. Eta jawabanna. Sakitu. Kaharti anu ku logika.